geus bete mikiran pesak eueuh duitan teuing kumaha pokona mah pusing. Aing mah geus bete da pokona mah aing geus bete loba beulieun tapi duitnya eueuhan. Piraku aing teh kudu ngipri karunya baraya jeung tatangga. Aing mah geus bete da pokona mah aing geus bete teu boga duit kudu nyari tamah lieur kacida. Kudu kumaha jeung kamanehna minimal aya keur ngopi jeung nyanet support manehna. Geus